Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala khairil bariyah Sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Amma ba'du, faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Shadaqallahul azim. Pertama, urang muji ke Allah atas nikmat karunia anu ku urang katarima, bil khusus iman Islam. Urang muji kabehan bareng kalawan ngucapkeun alhamdulillah. Kaduana sholawat salam mugia ku Allah didugikeun ka Nabi urang Nabi Muhammad, ka para keluargana, sahabat, tabi'in, atba tabi'in. Mudah-mudahan urang kabehan di akhirat disyafaatan, urang kabehan di akhirat ditulungan, diasupkeun ka surga, dibarengkeun jeung Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-mukarramun, para kasepuhan baik rimpak kulon, rimpak tengah, rimpak wetan, rimpak kidul, rimpak kaler, tak lupa kepada rombongan di Gembong, di Cayur, Malang Tengah, yang anu hadir di mana bae nu aya pentingan ieu. Mudah-mudahan urang kabeh meunang rahmat ya Allah Subhanahu wa taala. Guru-guru urang, ilmu urang, mudah-mudahan ku Allah diberi sarehat panjang umur. Qori kita Al Ustadz Muiz, tak lupa kepada Al-Mukarram Al-Ustadz Farhan dari Medan. Beliau datang jauh dari Medan, dikirain saya bawa kompresor, ternyata ahli Al-Quran. Mudah-mudahan Ustadz Farhan sehat selalu, diberkahi selalu, dan benar-benar menjadi teladan bagi kita sekalian. Horas bah, biak-biak akan gabah. Para panitia cicing bentar sih. Ayah baik. Anu parantos ngerahkeun pemikiran jeung tenaga sehingga terwujud muludan nu bohara ieu. Mudah-mudahan para panitia tenagana, pikirana nu dicurahkeun dijadikeun amal ibadah. Monggo Allah Subhanahu wa taala. Bil khusus teristimewa kepada guru kita, guru urang sararea Abah Haji anu di Cilejet. Urang kabehan mudah-mudahan mendapatkan kabarokahan ku hadirna anjeun di tengah anjeunna di tengah-tengah urang kabehan. Amin. Urang doakeun guru urang Abah Haji di Cilejet sing selalu sehat panjang umur. Yang mudah-mudahan urang kabehan ke jaga di akhirat, hayang diaku, ditulungan, diasupkeun, dihijikeun bareng jeung para ulama-ulama Allah Subhanahu wa taala. Hadir oge Al Habib Mustafa bin Syahab, Habib wabah ganteng keren,
tapi takut istri saudara-saudara. Mudah-mudahan hadirnya Habib jadi barokah ka urang kabehan. Mudah-mudahan hadirna Habib jadi rahmat ka urang kabehan. Amin ya Allah ya Rabbal. Para jamaah, ibu-ibu, bapak-bapak, haji budolima, moal panjang lebar sebab urang kabehan rek naos ka guru urang Abah Haji di Cilejet. Ieu mah nyumponan panitia. Kemudian bersyukur ke Allah bahwa di urang antusias muludan begitu dahsyat. Di kamari geus marasak ibu-ibu potok di udag-udag. Embe di palengpeng. Ka mana buah. Tapi nu jelas mah moal sampai surut walaupun corona, walaupun PPKM, alhamdulillah di urang mah muludan selalu semangat. Alhamdulillahirabbil. Tentu menjadikan kabungahan bagi urang jeung bagi leluhur urang anu baheula melak muludan di lembur urang. Cek guru-guru urang muludan teh dahsyat bedas. Ulah sok ngarendah jeung ngaleutikeun ka muludan. Bahkan aya hiji carita anu carita ieu teh terjadi di zaman-zaman ayeuna. Bejakeun taulah. Hei, ibu bejakeun taulah. Aya pemuda geng nyaho geng di Jelina teh aya nu koneng-koneng naon ngaranna tai jeli men anting bae laju di dadana aya tato gambar kekenceng buukna kos sapu injuk. Masya Allah, tapi muludan diceritakan dia teh aya hiji sosok tokoh yang merendahkan acara tersebut. Nu ngayakeunna preman ta muludan. Nu ngaji lagi budak kamari sore je teh nu geus muludan moal aing mah moal datang cak eta jelema cak eta bubar muludan ngimpi ta jelema teh. Dina impianana para hadirin rahimakumullah aya lapangan begitu hijau dengan rumput dan rindang dengan dedaunan. Laksana hati seorang pemuda yang sedang berbunga-bunga. Kos santri anu keur kasmaran. Mondok geus bosen ngaji geus capek nyiaran pendamping hidup. Akhirnya ngaharep ka sang guru abdi rek nikah tapi jeung awewe nu beda keyakinan. Kaget guruna beda keyakinan kumaha? Abdi yakin daek itu yakin embuh. Eta ma awal deui il qala Yusufu li abihi ya abati inni ra'aitu ahada asyara kawkaba wa salasata asyara rajula. Itu ngaji ambil dan nangis puasa pelet. Begitu ngimpi eta hadirin di lapangan anu sakitu hijau rindang penuh dengan dedaunan. Seueur nu ngaranggo jubah pakai gamis pakai imamah warasep gua ganteng, bahkan ada satu sosok yang ganteng luar biasa. Manehna yang ilu kana rombongan eta. Di rombongan eta grup-grup nu ngayakeun muludan teh aya di burina cek manehna. Lanjut dimulai pengisi acara aya kabeh di rombongan eta cek manehna. Manehna yang ilu dijaga. Sia teu bisa ilu ka rombongan dia sabab sia ngarendahkeun muludan, bahkan sia lumpat tengah hadiran muludan. Ulah hayang ilu ka rombongan dia. Ceurik ngajerit dulu. Udang langsung menta hampura kasaha ka preman teh. Begitu datang isuk-isuk pan preman mah kelok udang isuk pamalin. Preman udang subuh tilok aya. Masuk musim 12. Kadang-kadang tilok mandi. Tato bae gede cilu segede polecak. Diketok-ketok ka tempat teh base camp nuntas muludan teh.
Waduh, tok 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 tok. Assalamualaikum. Kumaha jawabanna? Teu nyaho eta tok opan. Kumaha jawabanna? Oi. Ngapain sih bro ngetok-ngetok pagi? Waduh, kiai pajar bro mana? Bikin sedih udah kayak jadi disebut bro. Nah, udah gara-gara siangan capek gua habis muludan capek. Teh habis siangan dikit. Dikotok deh tuh, assalamualaikum, salam. Hampura. Pakai itu mana? Hampura ke penting tuh bisa hadir aya anu. Ih, atuh lamun teh hampura ka ulah. Ulah mah teh nyaho naon. Ulah mah teh nyaho naon. Atuh kunaon terpenting eueuh. Hampura nya kemana? Bahasa di Pakwetan hebat. Siapa tadi nyake kendaraan motor. Kok geus ngagoler batur. Termasuk eta jelema menta hampura kanu aya dina rangkaian acara ternyata muludan bukan acara biasa, ternyata acara yang luar biasa. Jangan lihat panitianya. Ayeuna panitiana Ustaz Iwan, Ustaz Lukman. Tim pemburu nyolat tuh. Wah hiji jelema teh. Si bentar lain. Datang bae muludan. Ku cinta ka Nabi. Oh, diundang datang bae mana. Geus tar jijing lancarnya. Geus masyaallah. Ulah nempok panitiana, ulah nempok jelema nu ngayakeuna, tapi tempo baginda Nabi besar Muhammad. Anu urang ieu di akhirat hayang salamet tanpa syafaat Kanjeng Rasul. Bagaimana bisa salamet? Salatna ge urang mah awak doang yang ngarep ngulon hatena mah gentayangan. Oh, rombongan di tukang tah. Awewe paket paket. Aduh, ka santri-santri gua riga bawa-bawa. Pesen paket, yang paket datang manisna kiai ketemuan maya. Eta ibu-ibu, bapak-bapak, muludan teh bedas. Mata terus muludan. Ramekeun kurang muludan. Aja urang mun teu taya muludan bari kumaha ngawaokeun anak tentang Nabi jeung Rasul. Jangan kurang ngaji di lembur teu daek mondok ka jauh teu betah hadena gaya muludan. Mun muludan mah geus bae budak main FF. Kapten oleng. Copot ku abah tadi sia ngomean handphone bae abah main ore-ore ya. Mata bapak-bapak anak ajak muludan. Aja budak ieu kumaha di luhur pager los budak ieu bebas. Bebas acing macam. Karena ke budak itu jajal tuh mangkacut di dirinya. Ada budak ku mangkacang. Pas ya ribut op cangcut gitu. Mangkacang nimpang karcut pas ya. Aduh. Alhamdulillah. Urang bunga kabehan nuhun kepada panitia. Ya kula mah teu kudu ceramah ja ieu mah warga panyak keluarga kula panitia, tapi nyumponan kahayang panitia lah kudu bae. Kayak urang ngupikeun nasihat ka Abah Haji. Mudah-mudahan urang kabehan diberi panjang umur. Anak-anak urang diberi daek ngararaji. Anak-anak urang diberi daek malasantren. Yang di akhirat urang ngahiji deui di bawah bendera syafaat baginda Nabi besar Muhammad. Nabi besar Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fatahna laka fatham mubina liyaghfir laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu 'alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran 'azizan
عزيزا لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الحبيب الكريم والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه يا ربي بالمصطفى الله بلغ مقام الله واغفر لنا الله يا واسع الكرم يا ربي الله بلغ مقام الله واغفر لنا الله يا واسع الكرم كان يجينا بآدم kedua Dris katilu Nabi Nuh kaopat Nabi Hud kalimah Nabi kegenap Nabi Ibrahim ketujuh Nabi Lut kedelapan Nabi Ismail kesembilan Nabi Ishak kesepuluh Nabi Yakub ke-11 Nabi Yusuf 12 Nabi Ayub 13 Nabi Syuaib 14 Nabi Hud 15 Nabi Musa 16 Nabi Ilyas 17 Nabi Dzulkifli 18 Nabi Daud 19 Nabi Sulaiman 20 Nabi Ilyas 2 hiji Nabi Yunus 22 Nabi Zakaria 20 Nabi Yahya 24 Nabi Isa 25 Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam moal ayat Nabi dugi ke poe kiamat ya Rabbi bil Mustafa Allah baligh maqam Allah waghfir lana Allah ya wasi'al karami Jibril Mika'il Israfil Munkar
kifatin malik ridwan salli wa sallim Rabbi ala nabi sayyidina Muhammadin wa sahbihi ajma'in ya Rabbi bil Mustafa Allah balligh maqasidana Allah waghfir lana Allah ya wasi'al amin Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Mudah-mudahan urang kabehan beres mulut diberek tingkat keimanan jeung takwa, diberi darah ibadah, anak-anak urang diberi darah ibadah, hati urang diberi cinta ke ahli ibadah, yang mudah-mudahan maut urang husnul khotimah. Sakitu urang sami-sami pada ngaregepkeun pangaosan ti guru urang nu rapi nu repeh nu regep ibu-ibu kabehan bapak-bapak urang bakal memberikan nasihat ti guru urang sakitu bae ti guru urangnya mudah-mudahan manfaat. Tenang tar, tenang. Kayak ente doan be jeung urang. Ah, geus aja. Masyaallah. Tar geus nya repetannya. Siap. Oke, burung bon kira tadi. Ya, bentar. Masyaallah. Dulurnya sakit baik. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.